Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, alhamdulillah PPKM pelan-pelan corona melandai. Dan ini adalah bagian daripada doa kita, karena secara teori bahwa virus itu tidak akan hilang. Ini adalah teori Al-Quran. Virus itu kalau sudah diciptakan oleh Allah, tidak mungkin dicabut kembali. Salah satu tafsir dari surat Al-Quran, ma khalaqtaha batila. Jadi kalau kita nunggu virus selesai, nggak akan selesai. Hari ngaji pere, hari virus mah mual pere-pere. Mata sursim kuring, gerwe ngaji mah tong loba kasieun. Ya. Naon margina bu, da mualiren mual. Kenapa? Karena patogen, jamur, kemudian bakteri, virus itu kalau sudah diciptakan oleh Allah itu tidak mungkin dicabut kembali oleh Allah. Ila yaumil kiamah, dugikeun ka poe kiamat. Cobi sim kuring naros. Penyakit pernah dicabut nggak oleh Allah? Enggak, cuman Allah menyiapkan obatnya. Makanya dalam hadis riwayat Imam Bukhari, ma anzalallahu da illa anzalahu dawa. Allah kalau sudah menurunkan penyakit, Allah siapkan obatnya. Tidak ada hadis dan ayat Quran yang menerangkan dicabut kembali gitu kan. Yang tentos we ayeuna mah nya da ngadagoan liren mah moal bu, da aya wae malahan aya anu engal deui ayeuna. Namina varianmu namina. Saurna teh beuki ganas, kan bae beuki ganas mah asa ulah blak we. Ya. Kenapa? Karena bagaimanapun ya beginilah situasinya, ya beginilah situasinya. Makanya konsep yang dibangun pada waktu kita melakukan aktivitas itu Pak, yang harus menjadi catatan bagi kita. Bagi saya sebetulnya yang paling berbahaya itu bukan pola hidup kita, tapi pola akhlak anak. Di masa pandemi ini terjadi luar biasa penurunan dehidrasi mental dan dehidrasi akhlak. Jadi budak daring teh ieu teh Pak efekna teh luar biasa karena nanaon Bu ieu teh. Naon sababna da sakola daring teh hari jajan mah tatap muka we. Ya. Jadi cobi geranya jajan cilok aya nu daring. Henteu. Tinggal jajan mah teu bisa daring, malahan mah jajan jadi double, budak teh nya daring ngangge GoFood, nya langsung tatap muka. Dan ini efek-efek yang sangat luar biasa. Makanya sekarang kan sudah mulai divaksin ya Bu ya. So kan utos diparaksin saur pemerintah ge sok lalebet ka mall. Lebar. Lalebet we sawios teu kudu balanja, ngariung we di mall. Naon we? Naon margina pepeuriheun anu teu divaksin teh tiasa tan tos diparaksin mah kitu teh. Jadi sebetulnya Pak, konsep hidup ini itu sudah diatur lah ya. Saya keliling Pak Jawa Barat, kemudian dari mulai pandemi sampai saat ini gitu kan. Dan saya membaca situasinya sangat berbeda sekali. Jadi ngawitan jalmi Pak terpikirkan bahwa ternyata virus ini kan mikroorganik. Dia molekulnya sangat lemah atau sangat apa? Sangat kecil sekali. Dan hebat kata Ibnu Sina. Kalau dibikin angker, virus itu angker. Kalau dibikin slow, dia slow Pak. So kiranya 1 bulan yang lalu kan targang sadayana nya coba bela Banu maut. Itu virus merajalela itu. Tapi begitu 1 bulan sudah berlalu, sekarang slow sekarang. Santai, sararantai jalmi, tinggal di luar atau sararantai ayeuna Pak. Dan itu nurun itu.
Dan saurna ayeuna teh nuju ka Flores rada galakna teh. Jadi di Flores nuju rada galak ayeuna teh. Flores nu kaditunya Sumatera. Jadi di Jawa Bali mah nuju rada slow ayeuna teh. Eta virusnya siga kumaha urang. Karena apa, Bu? Karena sistem tubuh manusia itu dipengaruhi oleh pola berpikir manusia. Jadi saya berharap ya, ibu-ibu, bapak-bapak berdoa kepada Allah, cepat Allah turunkan obat itu aja lah. Ya. Dari virus mah moal ical sakitu we. Ngan urang ngadoa ka Allah teh mudah-mudahan enggal aya lanungna. Kamari sempat itu kemarin ya orang atoh naon margina. Margi aya profesor di Cina nyebatkeun bahwa air susu ibu itu obat Covid. Wah eta Pak tinggal susu biruang di mana parebut. Ungar supermarket eta parebut susu biruang. Ari ASI kan keur budak 2 tahun, ari nu Covid bapana. Ya, jadi tungtungna teh neangan susu nu lainnya. Nah, akhirnya apa? Jadi karena susu biruang. Padahal sebetulnya profesornya ngomongnya ASI. Kenapa? Karena ASI itu antibakterikal paling tinggi. Kalau ada bayi yang dia minum ASI, itu jarang yang kena dia patogen. Kenapa? Karena dia sudah bisa merehabilitasi dirinya sendiri dengan ASI itu. Persoalannya adalah itu masalahnya. Nu Covid lolobana lain orok. Ya. Bapana jeung indungna akhirnya apa? Drut. Tapi rame sekarang juga sudah mulai berhenti kembali, Pak. Udah mulai turun lagi. Kenapa? Karena emang bukan obat. Pada prinsipnya bukan obat. Karena obat itu harus dari izin Allah. Makanya Bapak-bapak, Ibu-ibu, saya selalu berdoa begini, ya Allah cepat turunkan obatnya agar orang tidak terlalu berpikiran yang tidak-tidak. Apalagi dengan variasi-variasi dan varian-varian yang baru. Mudah-mudahan Bapak Ibu di dieu nu hadir aya doa nu diijabah ku Allah. Ya, mudah-mudahan sakitu. Kemudian yang kedua, saya membaca ini dalam kitab Ibnu Sina bahwa ternyata antibodi itu akan naik, akan turun apabila dia tidak melakukan 4 poin. Namanya inkhifadul mana'ah. Inkhifadul mana'ah itu antibodi turun. Kalau dia tidak melakukan 4. Contoh Pak, ibu tos divaksin, bapak tok divaksin, tapi no opat itu aya, itu antem, anger. Kenapa? Karena pengaruh suntikan vaksin itu 10%, 90%-nya ada di kita. 90%-nya ada di kita. Itu bisa dibaca kitabnya Ibnu Tib itu. Itu kurang lebih 850 halaman. Beliau berbicara tentang virus dan vaksinal dan vaksin. Itu ternyata ada di 4. Pertama adalah apa? An-naumu ghairu kafin. Kalau tidur tidak nyenyak, itu antibodi turun. Jadi tidur itu harus nyenyak supaya antibodi naik. Matak pula menuju ngaos tunuh entong dipaksakeun. Tos mending keneh bismika we. Ya daripada melong ustad gitunya jadi paksa ka urangna jadi engke jangar udah we bismika Allahumma ahya wa amut ke beres ustad robana kan ibu bapak tinggal alhamdulillah di ahyana kan ya jadi enteng gitu kan karena apa karena tidak boleh karena di Quran itu sudah disebutkan walaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla artinya apa Ibnu Khatib udah bagus beliau katanya kalau apa inkhifadul mana'ah antibodi lemah kalau kita tidurnya tidak nyenyak dan tidur nyenyak tidak harus 8 jam 2 jam juga sudah cukup malahan Nabi dalam bulu-bulu maron menyebutnya apa la yadri aina batat yaduhu kalau orang tidur sudah tidak ingat di mana letak tangannya itu tidur yang bagus walaupun 1 atau 2 jam begitu aja tidak harus 8 jam atau 9 jam Pak. Tok bapaknya jumahannya nuju jumahan kan teteh begitu khotib naik teteh set tetehnya asa kasilep teteh jauh ngaga ada tari brawe teteh matak antibodi naik uih ka bumi teh rarwog ya atuh jam 12 Pak gara kudu ngopingkeun ustad ceramah kabayang ku ibu nya disilep atuh sadayana langsung nah kenapa karena kuncinya di mana tidur itu kenapa karena tidur itu membuat antibodi naik. Makanya kalau ibu bapak berobat kan dokter suka kasih itu ya supaya tidur ya. Kenapa? Supaya nanti efektivitas itu dari cara kerjanya itu jadi lebih cepat. Makanya kenapa anak-anak jarang. Anak-anak kan kita tidak terlalu mendengar banyak yang kena virus kan. Karena apa? Anak-anak itu kalau sudah tidur itu udah nikmat.
nikmat dia. Komo orok mah tos orok gugah bobo deui eta teh sae eta teh. Jadi lamun aya caro ge gugah bobo sae eta teh kos orok. Ya. Jadi antibody naik gitu Bu ya. Itu yang pertama ya. Dan saya rasakan sendiri Pak. Kalau Bapak Ibu tidak tidur nyenyaku terganggu. Gugah bobo teh teraos Pak. Gak enak kalau tidak tidur itu. Kemudian yang kedua apa? Yang kedua adalah apa? Al-wahida. Apa? Tidak boleh sendirian. Tidak boleh kesepian. Hidup ini tidak boleh kesepian. Orang yang sering kesepian antibodinya turun. Makanya rata-rata yang diisolasi mandiri itu drop. Tapi kalau diisolasi mandirinya berbarengan, ada beberapa pasien itu lebih cepat. Tapi begitu dia sendiri, kemudian tidak boleh ditemani, oh itu udah drop Pak. Kenapa? Karena kata Nabi, ada dua yang tidak boleh ditinggalkan. Satu orang sakit, yang kedua orang sakratul maut. Tidak boleh. Jadi lamun anu teu damang teh dikantunkeun kedah ditagogan. Lamun anu bade ngantunkeun teh dikantunkeun Bu kedah ditagogan. Kenapa? Karena dia butuh pabasyarahu bin nafs. Dia butuh motivasi dari orang-orang yang ada di pinggirnya. Makanya kan terlihat begitu dia diisolasi dan tidak ada teman, itu bisa drop. 40% bisa seperti itu. Ya. Kan kamari karaosnya anu diisolasi nyaliranya tuang digantungkeun dina pager. Gantungkeun sangu na pager dina keresek. Terus melong pemajikanna teh, salakina teh, goodbye. Balik. Saradih teh Pak. Bu sanesna naon sim kuring mah mayunan. Nu diemutana naon? Sakitu we Pak. Lamun dikantunkeun jol keung we. Lamun jalmi keung antibody turun. Ya, antibody turun. Kebayang di ICU sendiri tidak ada teman, lalu kemudian kondisi repot, udah. Makanya kalau ada yang sakit temenin itu aja. Tinggal prokes lah ya. Tinggi gitu aja. Sok pa ya nu teu damangnya, sok tinggal. Sarangane ke urang beda. Culkeun we, jo langsung we pikiran ka mamana nya. Nah itu, karena emang sudah ditulis di dalam kitabnya. Jangan pernah kesepian. Jangan pernah dia itu merasa sendirian. Kenapa? Karena itu akan membuat dia inhipadul mana'ah. Antibody itu akan turun. Nah gitu. Jadi pami ayah punya sholat berjamaah raosnya. Tapi begitu sholat munfarid beda. Dina hadis nage sholat munfarid mah saderajat. Lamun berjamaah mah 27 derajat. Teh antibody eta teh. Urang menuju sholatnya sorangan. Tempo waladolin aya nu ngaminan TPU sasaha sok berapa. Begitu ngalieu mana anu amin eueuh eta teh da langsung muringkak bulu-bulu sakitu eta teh. Padahal kan lamun keur salat berjamaah begitu waladolin ada yang amin kan urang regregnya. Mode ngalangkung ka kuburan sorangan da muringkak bulu-bulu katuh. Tapi begitu aya batur kan urang teh aya batur lompatna gitu teh. Kenapa? Karena emang begitu, teorinya begitu. Coba aja Ibu mau nggak kalau suami kita lagi ketika ada itu atau tidur berdua itu kan enaknya. Satu ya, enak kita kan ada teman ya. Saya minta ibu nanti kalau suami atau bapak istri meninggal dunia, sarengan sapeuting we kersama. Nu hiji maot, nu hiji henteu. Tong waka dikubur cenah bapak, mama sono kene sok geura sok. Tong lila-lila teuing. Satengah peuting we geura sok abong ibu lamun kuat. Nya, jeung cenah arwih we jungjang geus bapak jeung mama ieu geus cenah di sarengan cenah bapak maku mama, agoler we gigireun. Mesinlah rajut TV ge moangeunah moal naon margina karena yang satu sudah tidak ada energi tapi kalau dua-duanya ada energi antibody jadi naik ya pangaosan we ustadna viral ge ari jamaahna hiji mah anger we Pak antibody turun ya wah jejelebetan jamaahna hiji kan beda eta teh kan kalau ngariung kieu eta teh antibody teh naik ya itu yang kedua ya. Sok ieu mah keur ieu we, mesti mungkin mangiatan hungkul supados engke vaksin sejalan gitu ya. Jadi vaksin ini dengan vaksin ini itu jadi booster namina. Ya. Yang ketiga apa? Az-zanniyah, tidak boleh berprasangka hidup. Kalau orang hidup berprasangka itu bisa turun antibody. Ya, sok berapa? Bapak ngareneng jeung rerencangan, ibu bergandengan dengan teman. Kalau berprasangka antibody turun. Contoh pinggir kita engap. Urang joki jeung eungap jeung ngaji dinya heukeum maka cicing we di imah. Teteh antibody naik turun Bu.
Kenapa? Biarin aja. Kalau ada orang yang sesak pikir kita, doain saja. Ya Allah, mudah-mudahan dia sehat. Yang depan saya sehat, pikir saya sehat, di pinggir ini juga sehat, belakang saya sehat. Itu nanti akan jadi doa antibody naik. Ya, jadi jangan berprasangka aja. Malah yang saya baca ada 5.148 sel di otak tidak terjadi hubungan ketika orang sering berprasangka. Itu tidak terjadi hubungan. Makanya harus bagus pasangkan itu. Senai mah ustad hujan kieu mah ustad teh mau datang tuh. Jo pasangka we. Hujan kieu mah ustad teh mau datang cenah ke saya mau dugi. Pek teh usada teh sumping Bu. Cek usada teh usana arus sangka. Cek usada teh sugan we da hujan ge aya jamaahan. Nang jamaahanna goreng sangka. Cek jamaah teh cenah mau datang, naon da usada ge hujan, akhirna teh sarumping. Ustad ngadedek-luk we da teh anu daragang, anu daratang nya da hujan teh. Akhirna bulan hareup ustadna nu goreng sangka. Cek ustad teh, bulan kamari ge teh daratang hujan teh. Jamaah jadi goreng jadi saya sangka bulan ayeuna. Kamari ge hujan, ustad teh sumping, urang daratang ustad nu henteu tuh tinggal apanya? Ku goreng sangka teh kitu Ibu. Jadi ngepek nate kamamana Pak. Makanya jadi kuncinya adalah apa? Dan yang terakhir, yang keempat apa? Al-fikriyah tawiliyah. Yaitu stres yang berkepanjangan. Itu antibody turun. Ya, antibody turun. Jadi relax lah. Kita hidup santai aja Pak. Naon? Sahur Nabi kieu nya ya, sahur Nabi. Ieu mah sahur Rasul. Ya Rasulullah, siapakah orang yang dia itu bahagia? Rasul menjawab, yang pada hari itu dia bisa makan, ya, kemudian hidupnya aman, dan pada hari itu dia itu kemudian dapat melakukan amal soleh, maka dia hidupnya bahagia. Tahu sih sakit itu. Jadi naon anu dinten ieu dituang, naon anu dinten ieu dianggo. Teras urang tiasa ibadah, teh jalmi teh cukup sakitu Pak. Teu berat teuing henteu. Anu mawa capek mah urang hayang leuwih tinu eta sakitu we. Tah eta nu nyenak capek. Sok geura Bu, urang contohannya ngaragampil. Kinten-kinten ieu cekap teu eut sakieu. Eut sakieu cekap. Lan tergantung Pak. Tergantung dia, apakah perutnya masih menerima tidak. Ketika perut tidak bisa menerima, jangankan satu gelas, dikecelakeun ge teu tiasa asup. Karena apa? Karena perut dia sudah tidak menerima. Malahan kusim kuring ditinggal, dijeng-jengkeun tilu tinggal Bu. Da teu anu diuyup hiji acannya. Karena apa? Karena yang 3 air ini belum tentu jadi rezeki saya. Begitu beres pangaosan, da teu dileueut kusim kuring. Terus natilas ustad, terus lebar, dileueut ku jamaah, jadi rezeki itu. Ya, dan saya terkadang tidak minum dari yang disediakan. Cobi iya, dituang mah aku sim kuring. Moal, naon, daya mati tisu atuh, ya. Dugikeun ka kamari menuju Covid puncakna pengajian teh, anu dipayun teh lain cai, hand sanitizer. Pengajian dina meja teh titah haben we geura nyemprotan leungeun. Ya, padahal kenapa? Karena Allah itu hebat ngatur kita. Satu hari Anda bisa makan, satu hari Anda pakai pakaian, dan satu hari Anda bisa ibadah, maka dia sudah mendapatkan dunia itu. Karena tidak akan ada yang lebih dari itu. Nah, Bapak-bapak, Ibu-ibu, kuncinya adalah di sana. Sok sakitu ayeuna. Sim kuring nganjurkeun kieu we Pak. Sok ngaos lah. Jalan deui. Teu kudu loba kasieun. Insyaallah ku Allah ditangtayungan sakitu. Ya. Kenapa saya bisa ngomong begitu? Karena saya tidak pernah berhenti tiap malam dari mulai awal pandemi. Terus setiap malam, setiap hari saya keliling. Kenapa? Karena saya yakin Allah Maha mengetahui sebesar apa ini dan siapa orang yang dia itu betul-betul tahu. Bukan takabur, tapi ingin sebuah pembuktian bahwa ternyata kalau sudah ditakdirkan oleh Allah sakit, sakit begitu aja. Ya, ikhtiar mah ikhtiar ya Pak. Ngantong tararik teuing, bisingke urang teu para ruguh gitu kan ya. Ayeuna mah ikhtiar mah ikhtiar. Dari dia ge ngangge masker tos pabeulit tinggal. Aya nu dina beuheung.
Ya, tinggal aya nu dina gado itu pararukuh ieu teh. Duka standar naon ieu teh nya. Nu aya nolol irungna ieu teh standar WHO teu aya ieu teh Pak. Pokona mah asal make masker we nya begitu. Mata kamari di Bandung aya bapak-bapak di masker dina tuur. Terus teh Pak nah dina tuur nya kumaha abdi we cenah ustad gitu. Dan didinya lagi memakai masker kumaha abdi we di mana we cenah kitu. Jadi terus ararenteng itu ngobrol teh Pak. Terus renteng jamin. Nah emang begitu, jangan dibawa serius lah. Jadi maksudnya santai aja, bawa santai. Supados terus saya melandai syariat tuh gitu. Ya. Kemarin saya dari Garut Bu, hari Minggu. Itu 4 jam dari kota Garut sampai Cileunyi, 4 jam. Macet begini kan. Padedet jalmi cersim kuring nu ngaji seharian areleh kudu piknik. Ya, hari nu piknik tinggal di abrul-abrulan, hari ngaji seharian keneh cing teh. Tinggal Bu, terus dua orang sudah tidak begitu. Tapi begitu ngobrol dengan bapak-bapak ya, yang usianya udah 60, 70 tahun jalan-jalan, rileks we. Dan itu ternyata kuat. Jadi emang di sini ya, kuncinya di sini. Ini mendukung pemerintah loh Bu. Jangan dianggap enteng. Saya ngomong gini mendukung pemerintah. Kenapa mendukung pemerintah? Kan supados cepat. Salah rehat nanya. Coba disingsieunan wae kade ieu beuki ganas cobinya. Ya, beuki ganas ayeuna teh leuwih bahaya. Udah tegang itu hidup. Ya, masa musim geuning di kitu we keun bae beuki ganas ge. Sakitu we. Soalna lamun geus beuki seblak parebut jeung budak. Ya, makanya itu. Nah, ibu bapak yang dikhawatirkan justru yang sekarang itu terjadi problem yang sangat kuat itu adalah apa? Permasalahan adalah ketika terjadi di anak-anak. Karena apa? Karena punten Bu, budak murangkali ayeuna 8-12 jam nyepengan ieu. Malahan di salah satu paper yang dikeluarkan oleh salah satu pakar pendidikan itu 60% anak-anak kita ini sudah screen time. Screen time itu artinya dia sudah bikin ini atau sudah pegang ini hampir 12 jam per hari. Ya, jadi baheula mah budak teh ulah nyepeng HP teh. Ayeuna mah Bu barudak teh dititah nyerepeng HP. Tapi persoalannya bukan ini, bukan ini, karena persoalannya adalah bagaimana agar anak itu betul-betul bisa kita kontrol. Dalam artian dikontrol dalam konteks bahwa da murang kali ayeuna sadayana kieu. Sok aya teh Bu anu tara nyepeng HP budak? Teu aya. Iswa 2 tahun ge tos aya ayeuna mah tos dipasihan. Tapi bukan ininya Bu masalahnya, tapi perilaku anak ini yang harus kita sadari. Dan ternyata kita gabungkan 2 kitab ini bagus Pak. Yang pertama Nasih Ulwan, yang kedua adalah Imam Asy-Syabhani. Dia menulis 2 kitab tentang Tarbiyatil Aulad fil Islam. Ya, kemudian yang kedua adalah kitabnya Al-Hadiyun Nabi fi Tarbiyatil Aulad. Nah, kusim kuring dibaca, digabungkan aya 4 poin. Ngarah murang kali eta teh jadi ceng-celengan di akhirat. Ya, jadi ada 4 poin Pak. Ini dasarnya dulu Bu, normatifnya dulu, jangan dulu bagaimana mendidiknya, pahami dulu. Kenapa? Karena anak kita itu memiliki 4 fungsi dalam Al-Quran. Anu tos saroleh murang kalina diantosan ku incu sakitu we nya. Alhamdulillah Ustad pun anak mah balager saroleh ngan incu we rudet teh incu omeaneun. Ya, pokoknya mau aliren-liren ngurus murang kalih mah. Dan apa ternyata fungsinya ada 4. Pertama, ini supaya mudah Pak. Kalau ibu bapak mengetahui fungsi dari anak itu enak Bu. Jujur saya enak sekali. Kenapa? Karena problematika ataupun permasalahan itu muncul karena apa? Karena kita sebagai orang tua tidak mengetahui fungsi anak. Yang pertama anak adalah apa? Berfungsi buat apa? Anak itu yang pertama sebagai penghibur. Apa tahu penghibur? Lah, dari penghibur nah? Baik budak mah penghibur, asal jajangan wanita penghibur ya. Kalau anak itu penghibur itu disebutnya qurrata ayun. Jadi begitu anak itu datang dan dia pergi itu enak kita. Jadi lamun bapak uih ka bumi
Atau hate teh sabab naon geus nagog budak teh disebut teh qurrata ayun. Itu penghibur bagi kita. Tapi lamun aya jalmi Bu nu kieu begitu asup ka imah teh asa teu nyaman naon sabab da aya budak. Ada orang yang begitu. Dia begitu masuk tidak nyaman. Kenapa? Karena saya nggak mau bertemu dengan anak. Malahan dia seperti bermusuhan dengan anak. Mudah kas kamar, manehna kakara tuang keluar. Murang kali keluar, manehna asup ka kamar. Kitu we ucing-ucingan jeung budak. Nih, mate Pak kitu moal. Ustaz ada orang itu ada karena saya buka konseling. Itu rata-rata sampai ada yang begitu. Pak Ustaz abdi tos 2 tahun jeung pun anak teh kitu we. Aya budak bari ceut abdi ka jero budak nu kaluar murang kali nu kalebet abdi nu kaluar manya abdi kedah kieu wae aya naon eta teh asli Bu. Kenapa? Padahal anak itu penghibur ya. Jadi urang teh di jalan keneh teh ku budak teh geus didagoan asik ayah asik bunda ieu mah areueuh nya keung jero asup ka imah teh. Kenapa? Karena anak kita tidak menjadi penghibur kita. Bikin anak itu hiburan. Matak baheula mah kumaha jeung budak teh kukudaan. So, ayeuna badak kuda geus loba di kebon binatang. Dan budak yang kukudaan teh geus itu cenah kukudaanya kudu kukudanya anu cenah tongkeun jeung bapa. Kapungkur mah di dieu tah Bu nepikeun ka si tulang teh kuat sabab naon budak di dieu. Terang Pak lamun nyeri awak sok dijejekan ku saha? Murang kali. Ayeuna mah tos teu aya budak ngajejekan kolotna. Disebutna ge doraka ngajejekan kolot teh dalin ngajejekan atuh ieu mah. Dah beda ngajejekan lagi atuh ieu mah Pak. Tapi ternyata itu terjadi. Saya sampai seperti itu. Punten bunya sim kuring we. Lamun uih ngaos murang kali teh nagog Pak. Si papah bawa apa? Eta teh geus didagoan di bumi teh. Asik cenah nyanak pade teu mawana naon. Jangan ngeluh ku eta teh. Sanes ieu mah sanes nerangkeun di dieu ieu mah. Ya bisi jual di emutan ku panitia. Kantos eta kantos nyanak ieu bungku nyanak ieu non ieu dus brownies. Eta murang kali. Asyik si papa bawa brownies. Begitu dibuka jerona gehu. Wah eta mah langsung teh percaya begitu hari kedua nyanak brownies asli kamari ge gehu pedas kitu geura Pak. Mata kausan ulah ngabohong lamun gehu keresekan we. Sabab lamun dibungkusan ku eta jadi masalah eta teh Pak. Tapi itu hiburan bagi saya hiburan itu. Kenapa? Jadi anak itu menghibur sekali Bu. Ibu juga bapak sama. Jadi lamun aya urang kali ni resep teh dan dia menanti kita. Anak menanti kita dan kita dinanti oleh anak. Itu berarti qurrata ayun. Qurrata ayun. Ieu mah Pak cenah oyong penat jeung budak henteu jung we. Bae nah teu papanggih ge. Itu sudah jadi persoalan dalam kehidupan kita. Ya. Jadi ibu bapak pahami oleh semuanya bahwa ternyata fungsi dari anak yang pertama adalah apa? Dia sebagai penghibur. Ya, dia sebagai qurrata ayun. Makanya doanya apa? Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Kalau belum sampai ke arah sana, coba Pak diperbaiki dulu Bu. Kemudian Bu, kemudian apa yang harus kita luruskan, apa yang harus kita perbaiki? Kenapa? Karena bagaimanapun sampai kita nanti meninggal dunia, anak harus menjadi penghibur bagi kita. Ya, penghibur bagi kita. Kemudian yang kedua, anak berfungsi buat apa? Istiqmal. Dia pelengkap dari kehadiran kita. Sakalian ibu tengaos, bapak tengaos, budak geus siap keur ngaganti urang di mana calik di dieu. Tah eta. So bisa nu bakal ngagentos urang. Ibu najut teu aya, saha? Matak saurpun guru kapungkur nuju di pasantren, menta umur panjang ka Allah. Lamun can boga budak nu neruskeun amal soleh. Begitu bahasa. Kenapa? Karena emang istiqmah. Anak berfungsi melengkapi kita. Kekurangan-kekurangan kita dilengkapi oleh anak. Mata kirinya ya ngantunkeun alit kenehnya teh acan dewasa saur Nabi parotonkeun bae ceng-celengan sugan we eta teh jadi naon jadi surga keur anjeun anu ngurus anu ngalahirkeun anak sampai seperti itu.
Karena apa? Fungsinya begitu. Bapak pernah lihat, Bu, video sekarang ada video viral dari seorang dokter. Dia anak-anaknya 3 semuanya sekolah di luar negeri. Yang satu di Jerman, yang kedua di Swedia, yang ketiga di Belanda. Semua 3 anaknya sukses. Dan dia bikin buku, Pak, tips dan trik agar anak kita bisa sekolah di luar negeri. Akhirnya apa? Buku itu ditarik oleh beliau. Dan beliau mengatakan, ini adalah buku yang saya tulis yang paling gagal. Kenapa? Karena ternyata di buku ini ditulis bagaimana agar anak itu sekolah di luar negeri. Tetapi dia menyesal. Kenapa? Karena ketika istrinya mau meninggal dunia dan sakit, sampai dikuburkan, tidak ada satupun anaknya yang pulang ke Indonesia. Dan dia ngomong, ini adalah buku yang paling gagal yang saya tulis. Ternyata bagi orang yang sudah mengikuti seminar agar anak sekolah di luar negeri, maka aku berani mengembalikan uang itu, katanya. Namun sababna gagal bukuna sugan teh nyawe. Kenapa, Bu? Karena setiga anak-anaknya ketika ibunya sakit dan meninggal dunia, semua jawabannya sibuk. Akhirnya dia mengatakan, saya gagal mendidik anak. Padahal eta teh murang kalihna sadayana di luar negeri sukses. Tinggal Pak, anu jadi direktur ieu, anu jadi kepala ieu, ada yang dia jadi dosen tertinggi di universitas di sana. Ternyata kata dia, gagal saya mendidik anak. Jadi disebut sukses mah lain kitu. Inungna ngandung 8 bulan, eta budak teu wani balik. Alasanana naon? Sibuk. Dan alasan yang paling tidak enak apa katanya? Kalau saya pulang nanti saya dipecat. Dan dia mengatakan, anak saya tidak tahu atau tidak berpikir bagaimana kalau dia dipecat oleh Allah. Begitu. Bagus itu, video baru itu, Pak. Jadi dia mengatakan 3 anak saya gagal, padahal semuanya di luar negeri. Sanes teh kenging ka luar negeri mah gawe. Ngan ulah nepikeun ka jadi gagal gitu. Ya. Nepikeun ka teu bisa keluar. Dan saya sampai ada kemarin ada ibu-ibu yang langsung skizofren ataupun yang langsung dia itu Pak demensia senilis. Ya. Jadi pikun. Pas dia mau ketemu dengan anaknya di Jakarta enggak boleh pulang. Nelpon anaknya, "Teh, bade uih moal cenah ka Tasik, moal tiasa cenah teu kenging mararudik." Oh nya atuh kitu ari sia bade uih moal sami cenah emak. Langsung Bu, 1 jam setelah menelepon ibunya langsung demensia. Langsung demensia. Dan ibunya langsung pikun. Langsung telepon oleh keluarganya yang ada di Tasik. Teteh ieu emak pikun. Ieu emak cenah tos teu emutna naon. Tadi senang nelpon saja muhun senang saatos teteh nyebatkeun moal uih langsung eta Pak. Begitu dia itu bisa pulang Pak. Akhirnya sudah pulang. Si ibunya sudah tidak ingat ini anaknya. Begitu. Eta. Jadi kuncinya di dinya. Anak itu pelengkap. Makanya kita juga sama, harus melengkapi posisi anak. Ya. Karaos ku bapak sok ayeuna, ku ibu ge karaosnya. Murang kali dugikeun ka kitu. Kamari ku corona teu bisa papangi, ibuna pikun. Dugi ayeuna teh emut Pak. Murang kalina saha? Mama ieu abdi. Terus teu emut we. Kenapa? Tah eta. Hebat luar biasa. Maka sausim kuring, nah ini gangguannya itu. Ya. Makanya anak sebagai pelengkap. Kartos Bu. Nya, sok jadi keun we budak idek lipek di imah ge keun bae. Naon tong aya masalah karena apa? Karena anak aya we di imah teh ka urang buating nulungan sakitu we. Jeung cenah kaos batur tuh cenah sakola teh cing jararau. Teh jauh teu barali. Ya. Nah bukan itu. Kita targetnya begitu. Makanya betul kan? Saya tanya ibu, murang kali hoyong pinter, hoyong soleh. Sok catat eta teh Pak. Dina Fathul Bari Imam Ibnu Hajar mengatakan kalau niat punya anak tidak jelas, anaknya pun tidak jelas, begitu aja. Kalau niat punya anak tidak jelas, anak pun tidak jelas nanti mau jadi apa? Kenapa? Karena itu niat orang hoyong soleh, hoyong pinter. Tuh jadi rada ngahuleng. Soleh, wios belet ge. Oh pinter soleh, nah tuh double gitu banyak.
Oke Pak, betul. Tidak ada yang tidak mau anaknya kekurangan. Semuanya juga ingin sempurna. Tetapi kan menyempurnakan itu dari istiqmal itu. Kita dengan dia harus saling melengkapi. Nggak mungkin ibu memaksakan anak untuk menjadi orang nomor satu kalau ternyata kita pun tidak ataupun kita tidak mendamping untuk dia menjadi nomor satu. Mata kayaknya mah ranking tuh kudu ditinggali teuing naon kabehanana ge da LC lulusan Covid ayeuna mah. Ya, kan yo ranking sabariji ge nya. Kenapa? Karena hanya melengkapi saja. Dan itu betul. Kenapa? Anak belajar, kita belajar, termasuk kita belajar, itu bukan untuk pintar, tetapi untuk apa? Yaitu untuk apa? Orang belajar itu untuk mengurangi apa? Al-jahlu bin nafs. Itu izalatul jahli bin nafs. Kalau kita belajar niatnya untuk mengurangi kebodohan, bukan ingin pinter. Lamun bapak ibu hoyong pinter, engke geus pinter eureun diajar sakitu we. Oke, cobi. Makanya teorinya ataupun makanya formatnya apa? Izalatul jahli an nafs. Bagaimana mengurangi tingkat kebodohan kita? Jadi lamun aya murang kali nyonyo listrik eta teh can apaleun eta Bu. Engke geus kasatru mah apaleun eta teh listrik. Ya, nah gitu ya dicolokan ke budak teh. Ada teh keng dicolok nyetrum, dati apaleun nyetrum teh naon atuh. Kayak geus kasatrum pan karasa sorangan. Karena emang semua seperti itu. Pak Bu tahu dari mana? Tahu dari mana belut jeung orai? Eta teh kan diajar. Begitu sudah mengurangi tingkat kebodohan kita jadi paham terhadap sesuatu. Nah, jadi seperti itu. Istiqmal namanya. Ketiga apa? Ketiga, fungsi anak untuk apa? Menaikkan nilai barokah. Jadi tengah halangan kanu sae sabab loba alasan rek ngalakukeun amal soleh teh kahalangan ku budak. Eta Pak, sim kuring Bu, aya ibu-ibu sok sodaqoh kapan aku murang kalihna dicarekan. Mamah tong loba ting sodaqoh cenah. Geus mending meulian ali cenah kitu. Marah katingali cenah gaya cenah. Sodaqoh mah moal katingali eureun we si ibuna teh pas sodaqoh. Eta budak lain ngadukungnya. Indungna geus rarab sodaqoh dicarekan ku urang kalihna. Teh keng loba ting sodaqoh cenah. Atos we cenah mending meser naon mamah ngalah katingali reunceup kitu ku. Ya Allah ya. Ibu badai ngaos namanya hararese ku budak teh nya. Eta teh alasan Pak. Padahal murang kali teh kudu jadi bahan keur naikeun amal soleh. Nya. Mamah marek diajar meungpeung aya jag-jag keneh, meungpeung budak leutik keneh, ayeuna mah lain budak leutik teh jadi alasan teu bisa diajar. Ya tuh sudah ada budak leutik keneh jadi teu bisa ngaji. Justru balikeun ayeuna mah meungpeung budak leutik keneh ngaji. Engke mah geus gede mah beda deui Bu. Karena apa? Nilai kebarokahan harus muncul dari anak yang kita miliki. Ya. Nu dongeng eta teh gini kan. Anu dongeng nu 5 teh gaduh murang kali 5. Anu hiji belet, anu 4 paralinter. Anu belet dicarekan gua poe. Da belet. Terus naon? Harus juga lanceuk maneh paralinter. Ari maneh nih belet ceuk budak teh ari-ari budak saha atuh. Nya. Da abdi ge sarua budak mama atuh dalin teu hayang jadi jelema pinter. Ari geus ku Allah diciptakeun belet atunya Bun. Wah eta dicarekan Pak. Beres we. Nu 4 paralinter sadayana. Aya nilai barokah teh Pak. Nya. Pinter sadayana. Akhirnya begitu dia udah beres. Nu 4 teh teu tiasa ngurus indungna. Teu tiasa. Ibuna hoyong moyan teu aya dituntun kuno belet. Dihuapan kuno belet. Indungna teh jo ciramai. Alhamdulillah cenah. Baheula mah dicarekan wae. Alhamdulillah cenah maneh belet. Ini lamun pinter kabehanana saha nu nungtun emak cenah moyan, saha anu ngahuapan emak untung cenah belet maneh cenah. Heuh cenah ari keur leutik dicarekan wae atuh cenah. Cenah ayeuna mah rada kaharti cenah. Apa kieu mah budak barelet we kabeh. Jadi Ibu nilai barokah Pak. Yang penting nilai barokahnya. Bukan tidak perlu membandingkannya, tidak perlu. Nilai barokahnya ada enggak? Ya. Saya menangani seorang ibu yang punya anak idiot. Punya anak idiot. Eta murang kali. Pak, tapi hebat itu anak.
Kalau ada yang mau mencuri, itu si murang kali ngaji rewet bu jam sabaraha ge. Jadi lamun aya nu ngolotrak panto, budak bari teu apalah tuh. Bu, jalan teh beungar. Kersakeun ku Allah nya. Beungar aya. Eta bu, si jalmi eta lamun aya nu ngolotrak, budak teh jo cerewet, kapenak bangsa teh. Dugikeun ke kantos bangsa teh tos lebet ka bumi rek nyanak perhiasan, ngacirewet eta budak jam sabaraha wae. Dugikeun ka digabru. Alhamdulillah cenah. Untung boga budak nu ieu teu kaop naon unggal aya nu maok teu jadi wae. Coba lamun teu aya murang kali nu eta, tos kapalingan Pak. Tos habis dia itu. Asli. Saya bukan betul. Oh ternyata iya. Pak Ustad leres saur Pak Ustad cenah. Ulah dibeda-beda naon sababna. Ieu teh budak teh buating nulungan urang. Nah itu. Ayeuna tos ngantunkeun Bu urang kalina. Tos teh aya nu ngajerewet ayeuna. Bapak uninga percanten. Saya bukan bohong. Sekarang habis hartanya. Saya hartanya. Tah eta. Jadi ini yang sering kali kita tidak paham. Ternyata anak memiliki nilai barokah. Ya, anak memiliki nilai barokah. Kartosnya, tok da mualami bul. Ya, tong dugikeun ka jam 8. Pangaosan bete keng lamiting, bisi beda mikir. Ya, yang terakhir, yang keempat, anak itu adalah apa? Dia sebagai penolong nanti di yaumul qiyamah. Ini ada hadis bagus Pak dari Imam Tirmidzi. Dari riwayat Imam Tirmidzi dari Abu Dzar. Innallaha yarfa'u min ibadihi al-jannata. Ada orang yang dia orang tua itu mau masuk neraka. Karena orang tua itu banyak dosa. Dan dia sedikit sekali amal soleh. Mau dimasukkan oleh Allah ke neraka. Kemudian oleh Allah terjadi. Dijahit ku Allah Bu. Tidak jadi. Kemudian dia dimasukkan ke surga. Orang ini ngomong di depan Allah. Robbi ayusyai'in hada. Ya Allah, kenapa saya masuk surga? Padahal saya banyak dosa. Padahal saya tidak banyak amal soleh. Tapi kenapa saya masuk surga katanya. Jadi si Jami kaget Pak di akhirat. Iya Pak hadis sahih betul Bu. Saya sampai memahami ini luar biasa ini kalau hadis ini Pak dipahami oleh kita semuanya. Jadi begitu dia masuk neraka itu tidak jadi. Dibetot deui rek dikanarakakeun dibetot diasupkeun ka surga, di surga teh lain atoh. Ngadonaroskeun ka Allah. Ya Rabbi ayusyai'in hada. Ya Allah kenapa saya masuk surga? Ya. Dia kaget kenapa? Karena dia tahu ketika di dunia loba dosa, amal soleh teu pati loba. Kabayang teh ku ibu sok sakitu we. Ya. Akhirnya apa? Kata Allah. Tidak perlu khawatir. Aku angkat dan aku jahit engkau dari neraka. Yang tadinya mau masuk neraka kemudian masuk surga. Kenapa? Aku melihat setiap hari di dalam sujud anakmu li istighfari waladika laka. Anakmu setiap sujud berdoa, Rabbana pilli wali walidayya warhamhuma kama robayani shogir. Jadi eta kuncina. Jadi si budak teh dina sujud teh Rabbana pilli wali walidayya. Ibu lamun bapak ibu ningal murang kali dina sujud kadenge ngadogekeun urang beres Pak, sukses ta. Sakitu sosial. Tapi lamun budak dugikeun ka ayeuna teh kadenge ngadoakeun urang. Berarti bukan kita harus terdengar Pak. Tapi si anak akan refleks sendiri. Rabbana pilih wali walidayya. Maka diajar ti RA jeung ti PAUD Rabbana pilih teh kudu kabawa geus dewasa. Ari keur PAUD malah lancar budak teh. Rabbana pilih wali walidayya. Begitu asup SMP para roho ngadoana. Dan akhirnya apa? Hilang kesempatan masuk surga bagi orang tuanya. Ini hebat Pak. Hanya dari doa anak. Yang doa itu diapalkeun ti RA kene, tapi ternyata bisa menolong orang tuanya masuk surga. Yang dia itu tadinya mau masuk neraka. Kan saur Nabi. Doa nu paling diijabah teh aya 2. Nu kahiji ti budak ka inung bapana, ti inung bapa ka budakna. Eta mah moal dihijab ku Allah. Kartos. Sekali deui Ibu. Murang kali mah ibu mah bapak
nyariosna we ka budak teu siga doa ge doa. Tah eta disebut mustajab teh kitu. Matak simkuring kantos nerangkeun kapungkur mah budak teh diapeun neleng nenggung geda gede geda jangkung geda sakola ka Bandung sigalin doa eta teh barudakna sarakola ka Bandung sok tinggal di Bararandung budakna padahal kedi rada jauhan seutik ya. Kenapa? Karena tidak terasa oleh dirinya, itu jadi doa masuk ke memori anak. Itu akan terjadi accessibility ke otak ataupun ke otak anak. Neleng nenggung, gera gede gera jangkung, gera sakola ka Bandung. Gitu. Budak jajan. Sia jajan wae, da teu eureun jajana. Da doa ti urang. Asuna mamah mah lieur jajan wae. Tanya budakna lieureun teu? Nya Ade lieur teh jajan wae henteu cenah mama we nu lieur teh jadi irungna nu lieur teh. Karena accessibility Pak yang masuk ke dalam atau ke anak itu dari orang tuanya. Apapun formatnya itu adalah doa. Formatnya apapun doa itu. Mata urang positif we ngarah jadi doa. Keur budak urang keur incu. Aduh si ade dibager soleh keun bae bangor ge. Soleh bager gitu meni bangornya budak nomor 3 dah nomor 3 bangor nanti Pak nomor 2 mah balalager da bongana atuh urang tah eta accessibility namanya Bu. Accessibility itu adalah apa? Mau formal mau tidak apa yang kau ucapkan itu masuk ke dalam memori dia. Makanya dia harus jadi penolong kita nanti. Mungkin mbak gitu ya doakeun deui papahnya sareng mama tong seureurna mama hoyong naon teu hoyong naon hoyong didoakeun bapak mah sakitu ya. Oke, jadi ngadoa ka Allah diajar ti ayeuna jadilah sebuah apa, jadi gelas ini akan masuk sesuai dengan ukurannya airnya. Tidak mungkin ini akan masuk satu drum. Naon sababna? Sabab doa mah numutkeun ukuran wadahna. Pak urang teu kudu nyungkeun seueur teuing doa ti batur, sesuaikeun jeung wadah urang. Lamun sesuai jeung wadah mah engkena jadi nikmat. Jadi yang keempat, ibu-ibu, bapak-bapak, anak bakal menolong kita insyaallah. Ya, insyaallah. Simkuring mah yakin. Atau soe eta 4 poin. Jadi nu kahiji murangkali sebagai nu kadua orang anak sebagai yang ketiga untuk menambah nilai. Yang keempat, dia akan menjadi penolong kita di akhirat. Saya tanya terakhir dari ibu-ibu bapak-bapak, yakin murangkali urang bakal nulungan urang di akhirat? Kan? Yakin? Cing yakin. Ngarah jadi doa. Sok keduh 5 murangkali Pak. Kira-kira aya teh tinu 5 anu rada aya peluang. Ya, neruskeun amal soleh urang aya. Tos sakitu beres. Ya Allah abdi gaduh 5 murangkali. Ya Allah abdi gaduh 6 murangkali. Mudah-mudahan nu biasa abdi calik di tempat ieu ngaji, mudah-mudahan kateruskeun ku pun anak. Sok kira coba. Nyarios gitu. Dan ini adalah kata-kata kiai gitu. Kiai rata-rata begini. Tempat diuk bapak komat ulah diganti kulun lain. Kudu aya budak bapak nu ngaganti tempat diuk bari ngajar. Rata-rata kiai punya satu saja yang melanjutkan itu. Karena itu yang harus kita bangun. Begitu ya Bu ya. Jadi date berat teu ngadidik murangkali mah henteu. Enteng sakitu pahami dulu dasar-dasar fungsi anak insyaallah. Nanti kalau sudah ini dipahami baru engke disebut teh ujian parenting. Bagaimana anak begini, bagaimana anak begini. Eta we heula ayeuna mah. Lamun nu ieu patos saya insyaallah Bu. Saya juga tadinya anak-anak. Ya, ayeuna teh simkuring teh meureun Pak, ieu teh ngadoakeun keneh pun bian jeung pun Bapak meureun nya. Di dina sujud teh robana pilih sugan katurutan ku punana ka simkuring sakitu we. Naon margina? Margi terakhir ya. Siru abaakum wa tasiru abnaukum. Lakukan sama kepada ayah, bunda ataupun orang tuamu, maka Anda akan menerima sama dari anak-anakmu. Ya, apa yang kita perlakukan sama untuk orang tuamu, maka anakmu akan sama memperlakukan kamu sebagaimana engkau lakukan kepada mereka.
Doakeun Ibu Rama, urang ge bakal didoakeun ku murang kali. Tah sakitu we heula. Nya. Kedah panjang-panjang ting cekap tabu salapan. Dan mun atos we bade naon deui. Mane bade ngaharulang gitu di dia. Ya, atau sakitu kan wios teu kedah. Teu kudu taat teu kedah pas wae atuh ngaji teh nya. Ya. Yang penting itu. Ya mohon maaf ini karena ini acara yang kelima saya malam ini ya. Jadi bagi-bagi tugas. Insya Allah nanti kita dapat berjumpa kembali, bersilaturahmi kembali. Mudah-mudahan jemaah Masjid Al-Haq diberikan kesempatan umur panjang untuk thalabul ilmi. Itu yang pokok. Dan usah doakan anak-anaknya juga keturunannya soleh dan solehah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.